Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah. Ieu pangajian anu diluluguan ku para pamuda, maksadna mieling diturunkeunana Al-Qur'an anu lazim disebut nuzulul Qur'an. Maksudna rek ngaweuteuhkeun deui kayakinan urang kana Qur'an. Maksudna deui rek sosonoan deui urang jeung Qur'an, ngarah hirup teu kalangsu di alam dunya supaya papanggih jeung kabungahan di dunya jeung di akhirat. Maksud nu katilu rek diguar sabeunyereun sasiereun eusining Al-Qur'an, malak mandar urang uninga kana agungna Qur'an. Sugan di mana geus apal agungna Qur'an, urang moal ngamomorekeun kana Qur'an. Da loba jelema nu teu hayang ngajenan kana Qur'an teh lantaran teu uninga kana agungna Qur'an. Saat Qur'an menjelang diturunkan, tengah digagahi oleh dua raksasa besar di sebelah barat dan di sebelah timur. Ngan kuatir ku nini-nini mun dikitu-kitu. Urang sundakeun we. Sakali deui, alam dunya harita teh keur disileungleuman ku dua jago. Jago kulon jeung jago wetan. Jago kulon kokojona urang Eropa, titik pusatna di Bizantium. Keun we nini tong nanyakeun naon tuam tiumna. Da hese ari kudu dibubur teuing mah omongan teh. Titik pusatna di Bizantium. Nu jadi motivatorna agama nu ngarojongna agama Nasrani. Da geus kitu jadi sunatullah tiap-tiap kurun, tiap-tiap generasi di mana aya hajat ngawangun teh mesti aya agama nu ngarojongna. Model di Indonesia keur ngawangun ayeuna dirojong ku agama nu halal di Indonesia. Nu dihalalkeun ku undang-undang tilu agama gede. Kitu deui baheula. Wangsul deui titik pusatna di Bizantium, agama nu ngarojongna agama Nasrani. Alam dunya belah wetan disileungleuman harita teh ku jago wetan. Titik pusatna di Persia, Iran ayeuna. Agama nu ngarojongna agama Majusi, nu nyembah kana seuneu tea. Nu kamari ieu mah duplikatna seueur di Kuningan. Ngan alhamdulillah ayeuna mah ku pamarentah geus dilarang. Dua jago nu bersih tegang urat leher, maksud nama hade pisan urang kulon jeung urang wetan hayang ngawangun alam dunya supaya jelema sejahtera. Tapi kasejahteraan teh teu daekeun bijil, malah nu tembong mah papaseaan. Pasea urang kulon jeung urang wetan. Dogdag parebut bener melaan untung keur sararea. Ladang pasea tea atuh. Boro-boro pasea jago jeung jago, pasea salaki jeung pamajikan ge di imah tangga piring mah geus kudu peupeus. Ieu jago nagara jeung jago nagara parasea. Atuh ladang tina papaseaan balukarna alam dunya kagungan Allah teh jadi ruksak. Nu caang teh jadi poek mongkleng buta rajin, ruksak ditingali tina sagala segi. Ditingali tina segi kaimanan tauhid. Jelema nu iman ka Allah nu ngan hiji-hijina teh jadi paburantak, tungtungna musyrik meh sararea. Ditingali tina tingkah laku, tina akhlak, uninga urang Ciparai oge. Siga kumaha akhlak dina waktu harita, pan dikokojoan ku urang Arab. Indung teh tepi ka dijual belikeun. Anak awewe tepi ka dipencit. Ditingali tina segi ekonomi, nu beunghar makin beunghar, nu miskin tambah sangsara. Ladang tina papaseaan. Kitu dina alam baheula. Tadina saat nu poek seperti kitu ku Allah dibejaan ka Kangjeng Nabi dina sabadana. Zaharal fasad fil barri wal bahr. Timbul karuksakan di darat jeung di lautan hasil olah peta manusia bima kasabat aidin nas. Kunu paling termah dina alam harita teh disebutna abad kegelapan. Dina saat eta pisan gejrut turun Al-Quran, pangeran nohonan kana jangjina yen Rabbul Alamin bakal nurunkeun lampu pikeun nyaangan alam dunya nu poek mongkleng tea nu diruksak ku leungeun jelema. Pan pangeran mah di mana jangji teh tara jalir. Innallaha la yukhliful mi'ad. Gubrag we Quran turun dina bulan puasa tanggal 17 Ramadan. Bulan Ramadan disebut dina surat Al-Baqarah tadi, syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Tinggalian surat Al-Baqarah, anapun ngeunaan tanggal turunna Quran, da Kangjeng Nabi teu uningaeun da lain tukang nulis. Tanggal sabaraha Quran turun cek sahabat, Nabi calik teu ngawaler gejrut turun deui. Jawaban ti pangeran dina surat Al-Anfal ayat 41 tinggalian. Yen Quran teh diturunkeunana yaumal taqal jam'an, tepat dina saatna amprokna pasukan anu rongkah perang Badag, nyaeta dina tanggal 17 bulan Ramadan. Sakitu-kituna dan nuzulul Quran mah teu leuwih ti kitu 2 menit ge anggeus. Nya atuh Pak Gozali aringan sakitu-kitu nama mi eling nuzulul Quran ngarah naon dipulang antingkeun unggal taun ngahaja. Maksudna nu tadi teh rek ngaweteuhkeun keyakinan jelema ka Allah jeung kana wahyuna. Nu kadua rek nyaangan alam dunya nu keur dieusian ku jelema bisi poek mongkleng jelema bisi titatarajong hirupna. Sugan we ngalangkungan ureuyan para mubalig nu kalangsu jadi teu kalangsu, nu bengkok sugan jadi lempeng, nu poek sugan jadi caang, nu susah sugan jadi bunga. Hadirin kaum muslimin, anu disebat ku sim kuring tadi teh lalakon baheula 1400 tahun kirang langkung. Lalakon baheula cek santri mah zaman madi, zaman nu geus kaliwat. Dek nanaonan urang nyaritakeun zaman nu geus kaliwat lamun lain dek dipake nimbang dina zaman nu ayeuna keur kaalaman. Model budak santri dek nanaonan nyobat jeung fi'il madi lamun lain dek sosonoan jeung fi'il mudhari. Hantem we paala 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 tepi ka kiamah. Eueuh hartina paala-paalaan ari lain dek yap ulu. Kitu cek santri mah. Teu aya hartosna nyaritakeun lalakon baheula lamun lain dek dipake nimbang pikeun kahirupan ayeuna. Tah lalakon baheula nama kitu atuh timbul we pertarosan. Lamun alam dunya baheula disileung-leuman ku dua jago dina memeh turunna Al-Qur'an, kumaha pagojari ari alam dunya ayeuna? Jawabanana ponok teu beda cara baheula. Dina naonana teu bedana teh? Dina sababaraha segi. Lamun baheula jagat kagungan Allah disileung-leuman ku dua jago, jago kulon jeung jago wetan, bari eta jago eueuh eureunna papaseaan, bejana mah ceuk ahli sejarah mah aya nu nyebutkeun paseana teh teu lila ngan 600 tahun. Alam dunya ayeuna ge meh persis seperti kitu, ieu jagat teh keur disileung-leuman ku dua jago. Eta samina teh. Lamun baheula jago kulon jeung jago wetan, alam dunya ayeuna ge keur disileung-leuman ku jago kulon jeung jago wetan. Lamun baheula jago kulon kokojona urang Eropa, ayeuna mah ditambah jeung Amerika. Lamun baheula jago kulon, jago wetan titik pusatna di Persia, ayeuna mah di Rusia jeung di nagara-nagara nu nganut tur nu tunduk ka manehanana. Lamun jago baheula eueuh eureunna papaseaan, jago ayeuna ge teu pati benten resep papaseaan. Jago kulon dikokojoan ku urang Eropa jeung Amerika nya imperialis nya kapitalis. Ah ngewa tong diluslas-lisisnya siga politik. Jago kulon ayeuna teh keur disileung-leuman ku urang kulon kokojona urang Eropa jeung Amerikan kitu cokolot baheula mah. Ari imperialis jeung kapitalis jelema nu resep kiih dina sirah batur, peda hirupna balaleunghar. Ari jago wetan keur dikokojoan ku urang Rusia nya komunis nya imperialis, jelema teu pati beunghar ngan resep ngising dina sirah batur, sarua we dina hianatna mah. Pedah urang kulon balaleunghar ngan resep ngajajah nagri batur, urang wetan jelema teu kasohor beunghar ngan sarua resep ngajajah nagara batur. Lamun baheula urang kulon papaseaan jeung urang wetan, alam kiwari ge sami resep papaseaan, malah jago nu ayeuna mah aya leuwihna. Di mana pasea teh tara di imah sorangan tapi sok ngadon ka lembur batur. Model ibu rek pasea jeung bapak, cek ibu teh entong di imah bapana bisi peupeus piring, hayu urang ngadon ka imah RT. Kitu jago nu ayeuna mah. Tara pasea di nagarana ngadon ka lembur batur. Geletuk ibu pasea di Baitul Muqaddas, di tanah suci nu Allah di Israel. Geletek pasea can lila tepi ka kiwari teh kurang leuwih karek 35 tahun. Tepi karata lemur batur dipake pasea. Can beres pasea didinya pindah ka belah kulon, ka Afrika, ka lemur Muhammad Ali. Afrika teh tempat ganas teh. Gini kolot baheula ari papanggih jeung ganas badag teh, bah ieu teh ganas mana? Ganas Afrika. Padahal melak nama di Cikoneng. Da kitu watek urang Indonesia nu teu boga ilmu jeung ipis iman teh. Di mana hade sok disebut ti lemur batur, di mana goreng ti lemur sorangan. Sagala teh nu ti batur we aya ganas badag, ganas mana? Afrika. Cau rangaek, cau mana ieu? Australia. Kitu. Aya rambutan alus mana ieu? Aceh. Rambutanana nya haseum nya rapet, di mana ieu? Magung. Kitu. Aya embe jangkung badag jabrig ceulina rebing, embe mana ieu? Benggala. Jol embe penek pewot budug, di mana ieu? Cipeujeuh. Eta teh disebutna minderwar, ceuk santri mah zillatis su'ur, rendah perasaan, teu hade kitu peta teh. Jelema mukmin muslim nu boga ilmu mah kudu wani ngaku hade sanajan aya di pihak musuh, kudu wani ngaku goreng sanajan aya di pihak sorangan. Adil teh. Wangsul deui kana pokok masalahna, ngadon pasea di Afrika. Can beres didinya pindah ke Vietnam Selatan. Salawe tahun pasea didinya. Can beres di dinya pindah ka tonggoheun lemur urang ka Kemboja. Bejana pan pamimpin nagri nage kungsi sumping ka nagri urang. Dogdag parasea di dinya diadu domakeun rakyat teh, lemur teh tepi karata. Maehan jelema teh geus lain ku bedil, lain ku tongkat, ku kimia bejana. Awurkeun obat ti langit, wur cur hujan ngagolak silah jelema. Teu harideng teh. Tapi kabreng jelema ngarungsi, ngungsi teh lain cara di lemur urang zaman genting. Ukur 10 km ka sisi kota. Itu mah keluar negeri, pan nagara urang ge kungsi ka bagian pangungsi na sakedeung. Paburantak indung jeung bapak, papisah jeung anakna. Indungna di Inggris, bapana di Australia, anakna di Amerika. Teu saeutik nu cilaka di laut tepi katamplok dieusian ku jelema nu leuwih ti ukuran. Naon teh? Ladang pasea dua jago kiwari. Sing uninga ieu teh ulah disumput-sumput nu kieuna. Can beres di dinya adu domakeun dulur urang tuh di Afghanistan. Urang mah ayeuna keur suka bungah kaum muslimin, dulur urang mah teuing dahar teuing henteu dina poe ieu. Gugulutukan dina es da lemurna dipake pasea ku si eta. Can beres di dinya pindah ngadon pasea ka Irak jeung ka Iran. Kiwari duguh lupet nyawa di aradu jelema nu sarua sahadatna. Jago kiwari mah cilimitna teh tepi ka dinya. Can beres di dinya pindah ka Teluk Persia. Dogdag parasea. Malah kamar ieu dek dicoba hayang pasea di Masjidil Haram ngan Allah we teu ngidinan. Tidak kecil kemungkinan jago hari ini hayang ngadon pasea di Indonesia lamun urang Indonesia balangah. Sing waspada. Dek naon atuh Pak Gojali make papaseaan? Merebutkeun eusi pejit bungkus kulit. Kulantaran di Timur Tengah tempatna minyak pasea parebut minyak. Khusus nama minyak nu saha kagungan Allah dina beuteung bumi nu diciptakeun ku Allah. Di mana ari minyak tempatna? Geus kitu ditakdirkeun ku Rabbul Alamin deui minyak teh bet lobana teh di nagri nu pinuh urang Islam wungkul di tempat lahirna Al-Qur'an. Di Makkah. Parebut minyak. Minyak nu saha? Nu Allah. Na butuheun ku minyak, da moal beunghar mun eueuh minyak. Eta make parebut minyak kagungan Allah, naha beuh teu menta ka Allah, boro-boro menta da teu percayaeun ka pangeranana oge. Ari kana minyakna butuh ka Rabbul Alamin nu kagungan bumi jeung langit teu hayang wawuh. Kapan teu cager? Ari sare unggal poe embung jauh ti pamajikan, ari mitoha di enrin. Siga hayam lisung teh, hayam lisung pan sok ngahakanan telihnya. Telih teh pan gudang dahareun gerepek tingali hayam lisung kecok-kecok kana telih, atuh telih bolong mah paeh. Teu wawuheun ka pangeran mah. Cara jelema di urang we ayeuna hampir katepaan ku laku kitu teh. Di Bandung ayeuna jelema teh da kitu ciri maju ka modern teh jelema teh beuki betah di alam dunia teh. Embung balik kana asalna teh paeh teh pada embung. Di mana sagala babari teh. Galingging panas tiris meusan ge geus buru-buru ka dokter pan. Malah di Bandung mah ayeuna teh keur usum olahraga kolot budak. Nini-nini teh geus rabul ka jalan. Tabuh 3 subuh teh. Duka ari di Ciparai mah. Kawasna leuwih ti heula di dieu memeh di Bandung. Ih lain nyarek olahraga pek bae, olahraga mah dianjurkeun ku syariat Islam. Ngan kade ulah boga pamadegan yen olahraga teh rek manjang-manjang umur, lain da umur mah lain olahraga, olahraga mah ngadua ku bentuk fisik. Da dahar ge lain dek manjangan umur, ngadoa ku bentuk dahareun. Muga-muga dahareun abdi sing jadi sabab abdi jag-jag. Kade tauhid ya, makanya Ciparai mah gudangna ilmu tauhid di baheula. Kade. Nini-nini teh geus rabul make celana nu dipelat bodas koneng hejo teh naon. Naon ngaranna teh geuning. Tah eta nung nang ning-ning gitu geuning. Training. Training. Nya ari marurang kali nu anom mah pantes make celana nu rada nyepet. Ari nini-nini mah. Aduh. Kabina-bina. Da puguh imitna ge geus pahili jeung jarami nu meunang moe atuh. Hapunten ya. Ditaros ku sim kuring ngalut subuh-subuh teh. Cente teh nini teh mulih ti mana? Olahraga ajengan. Nah mani subuh-subuh teuing pan supados kenging 10 kilo. Cente nuhun atuh. Parantos salat subuh henteu. Rek manjang-manjang umur bari teu wawuh jeung nu boga umur. Ari di Ciparai mah saralat heula nu salat mah. Kade bisi lepat tanggapan majar sim kuring nyarek olahraga. Dianjurkeun ku syariat Islam sim kuring ge olahraga di rorompok. Meser sepeda. Tapi sing saimbang urang Islam mah. Nah ieu mah boro-boro ingat kana wiridan, kana salatna ge teu ingat. Gajleng keluar. Urang Bandung teu bega kitu nya. Ari di dieu mah leuwih atuh. Tah alam dunya ayeuna ge kitu. Dieusian di sileung leuman ku dua jago, jagona papasean eueuh eureunna, malah paseanna ge sok ngadon ka lemur batur. Dina raraga ieu pisan panginten. Pamarentah nganjurkeun awas ketahanan nasional, awas ketahanan nasional. Urang mah di jero masjid, lamun sieun ku panyakit ibu, sieun asup angin, awas sing tahan awakna teh, badanna teh sing kuat. Sing cekap dahareun, sing cekap pakeun, sing cekap inumun, sing cekap gizi jeung vitamin, ngarah panyakit teu asup. Lamun bangsa Indonesia tahan sagalana, tahan ekonomina, tahan mental attitude-na, tahan akhlakna, tahan akidahna, tahan keimananana, tahan ibadahna, tahan hirup kumbuhna, rukun, damai, kumerep ka Allah, sareneuk saigel sabobot sapihanean. Rek siga kumaha jago kulon jeung jago wetan ngagoda urang Indonesia, moal kagoda ka jelema tahan mah. Da panyakit sok eunteuk soteh kanu awakna teu kuat. Lamun awakna kuat mah moal keuna ku panyakit. Kumargi sakitu lamun baheula dina alam kagelapan nu baheula Al-Quran turun pikeun memeres jagat. Gubrag lungsur ka Kangjeng Nabi, cek Allah Rabbul Alamin, Muhammad pek geura beresan jagat nu kami nu meunang kami nu bareto beres pingeunaheun jeung pigenaheun keur manusa ayeuna jadi ruksak pek beresan ku maneh. Kunaon Gusti meresanana? Ieu ti kami alat-alat keur meresanana Al-Qur'anul Karim. Naon nu kudu diberesanana? Sagala rupana, nu bengkok lempengkeun ku maneh, nu poek caangan ku maneh, nu kufur Islamkeun ku maneh, nu musyrik tauhidkeun ku maneh. Ieu alat-alatna Al-Qur'anul Karim. Ieu teh hidayah ti kami, pek tuduhkeun ka jelema, terangkeun eusina ku maneh, contohan migawena ku maneh. Ceuk pangeran teh. Sadaya ti mana ka mana Gusti anu kedah diomean ku abdi teh? Sing emut ibu, ari Nabi teh da lain Muhammad Rasulullah wungkul seueur. Ti mimiti aya jelema di alam dunya teh bejana Nabi teh aya 124.000 Nabi teh. Tugas pokokna mah sami dititah memeres jagat nu ruksak ku jelema teh. Anu beda teh naonana? Hiji waktuna nu beda teh, kadua teritorialna. Wilayahna, daerahna, garapanana nu beda teh. Sabab baheula teh aya nabi nu tingkatna nasional, aya nabi nu regional, aya nabi sakampungeun, baheula teh aya nabi sanagrieun, aya nabi sa-RT-eun, aya nabi saimaheun. Ngeunahnya jadi nabi saimah, gawe teu pati loba, buruhna gede. Cek Nabi Muhammad, di mana ka mana anu kedah didangdosan ku abdi teh alam teh Gusti, tong lega-lega teuing keur maneh mah Muhammad, da kami teh teu nyieun deui nabi, nabi maneh teh nabi panutup, pek beresan jagat nu kami teh ku maneh. Sumun ti mana ka mana tong lega-lega teuing, ti wetana semet paranti bijil panon poe, ti kulona semet paranti surup panon poe. Sakitu Kangjeng Nabi teh. Bejaan tak ka barudak tah. Nu sok nyebutkeun, oh agama Islam mah eta mah agama urang Arab dan Nabi Muhammad lagi urang Arab. Pangbejaankeun ku nininya, Nabi Muhammad mah pagaweanana teh ti wetana semet paranti bijil panon poe, ti kulona semet paranti surup panon poe. Ari senjatana Al-Qur. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Teu samata-mata kami ngutus anjeun Muhammad ka alam dunya angin tumerap ka manusia sadaya. Kumaha Gusti ari jelema nu ari makhluk nu aya di luareun dunya sanajan teu kadatangan ku maneh bakal kaambung seungitna jeung hikmat rahmatna maka tarima. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Beresan we ku Kangjeng Nabi teu lila 23 tahun teh rengse beres roes. Nu susah jadi bunga, nu miskin jadi standar, nu beunghar jadi eling, nu mukmin, nu muslim jadi tauhid. Kumereb ka Rabbul Alamin, beres. Kangjeng Nabi ayeuna geus eueuh, tinggal urang umatna kapalang jeblog, urang teh geus iman ka Allah jeung ka Rasulna dabongan geus sahadat. Ku sabab sakitu pagawean Kangjeng Nabi meresan alam dunya teh tepa ka jelema nu geus sahadat teh. Aya dina tak-tak urang nu matak jelema nu boga ilmu teh disebutna ahli waris Kangjeng Nabi, lain narima warisan sawah, narima warisan gawe. Sumuhun Pak Gojali enggalkeun kedah kumaha atuh ari manusia ayeuna khususna umat Kangjeng Nabi Muhammad. Awas, mun bareto eta pagawean teh ku pangeran ditugaskeun ka Kangjeng Nabi, ayeuna nabi na geus teu aya di kieuna atuh tugas nabi teh pindah kana tak-tak urang. Ayeuna mah urang nu kudu memeres jagat teh, nu pasea wae sina eureun ulah parasea, beresan ku urang alatna Al-Qur'an. Nu bengkok lempengkeun ku urang alatna Al-Qur'an. Sumun atuh Al-Qur'an nu mana? Tawayahna ayeuna mah urang nuzulul Qur'an teh gejrut we Al-Qur'an teh turun sanes Qur'an nu ngageblug sa 30 juz turunna dina tanggal 17 Ramadan teh. Pada uninga dari dia ge pasantren. Malah nu hadirna ge ieu teh santri wungkul. Nu santri mah. Surat Al-Alaq teh nu mungaran mah pada apal sararea. Gejrut weh ceuk Rabbul Alamin teh ka Kangjeng Nabi, Iqra. Baca ku maneh Muhammad. Naon Gusti nu kudu dibaca teh? Da urang ge lamun dititah teh pan meureun nanyakeun nya. Titah teh baca, naon nu kedah dibaca ku abdi? Pek di mana jelema dititah pasti nanya ka nu nitahna tentang sistem dan metode serta teknikna. Model bapak nitah ka putrana, geura kawin sia, ka saha? Pan kitu meureun. Pek geura dahar jeung naon? Nyai balanja ka pasar, meuli naon? Setiap dititah pasti nanya. Mun teh mah ka urang Ciparai ka para santri, Iqra baca ku maneh, naon Gusti nu kudu dibaca teh? Numutkeun tafsir, sepakat ahli tafsir nu kudu dibaca teh ayat-ayat Allah. Baca ku anjeun ayat-ayat Gusti Allah. Tabareto mah eta ayat teh ka Kangjeng Nabi, ayeuna mah ka urang. Baca Muhammad ku anjeun ayat-ayat kami. Ayeuna ka urang, baca urang Ciparai ayat-ayat kami. Naon ayat teh? Tanda ayat teh, ciri. Sim kuring gaduh tatangga ka bungkur, ayeuna geus pindah ka Cicalengka. Guru nembe diajar salat aya meureun 3 bulan mah. Giridig teh ngelek Quran karorompok, bari asak raraina. Pagojali bohong ajengan teh kabeh oge. Cenah kumaha Pak? Majar Quran teh 6.000, 660 ayat. Bapak meakeun waktu sabulan milang ayat Quran. Ternyata Quran teh leuwih ti 6.666 belenong. Da marukan ayat nu baluner teh dina Quran meureun nya gitu. Alhamdulillahirabbil alamin belenong, Arrahmanirrahim belenong, marukan eta meureun. Eta oge ayat, hartina ayat teh ciri, tanda. Ayat-ayat Allah teh tanda-tanda keagungan Gusti Allah. Baca ku anjeun tanda-tanda keagungan Gusti Allah, ayat-ayat Allah. Naon atuh tanda keagungan Gusti Allah teh? Naon atuh ayat Allah teh? Sagala nu aya ge ayat Allah. Kapan kaum ibu ge ayat Allah, tanda keagungan Allah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Awewe teh tanda keagungan Allah diciptakeunana awewe teh. Diciptakeunana lalaki ge tanda keagungan Allah. Ku agungna Allah jadi awewe, jadi lalaki. Gunung ge tanda keagungan Allah. Seueur ayat Allah teh. Hese di bilangan hiji-hiji mah beak waktu. Urang nyalindung we kana keterangan ulama gede mutaakhir. Profesor Dr. Muhammad Saltut, Rektor Universitas Al-Azhar, ngabagi ayat Allah teh dibagi dua. Baca cek Allah, ayat kami, ayat nu mana dibagi dua. Kahiji ayat Allah nu tertulis Al-Quran ngaranna. Baca Quran. Quran dibaca, dibaca wungkul teu nyaho hartina asal iman pan ibadah. Sok loba jelema nya nu tarik teuing ngomong teh, ari maca Quran teu nyaho kana hartina mah sarua jeung monyet ngagugulung kalapa, ulah kitu istighfar deui tah. Boro-boro macana ngadengekeun geus aya hartina ibadah. Eta teh bakat tingku keuheul mupus keuyang eta teh. Dina jaman kiwari jelema sing arelik maca Quran ngan ari usum diguar eusina teu hayangeun, bakat tingku keuheul nanaonan sia kikituan kitu eta teh. Tini mah ngecerik nyeri cangkeng teu bebenangan mah molor we sia model kitu kira-kira. Eta teh. Komo lamun nyaho kana eusina salamet dunya akhirat. Wangsul deui hiji ayat Allah nu tertulis Al-Qur'an ngaranna. Baca. Ku maca Quran bakal lempeng hirup, bakal salamet paeh. Babari hirup, babari paeh. Bungah dunya, bungah akhirat. Malah aya keteranganna pan. Jelema mukmin nu bisa maca Quran jeung nu teu bisa maca Quran gede bedana. Mukmin muslim bari bisa maca Quran sanajan teu nyaho kana hartina diupamakeun lir ibarat bubuahan nu pelem amis, jaba ngeunah jaba amis tur seungit. Ayeuna mukmin muslim bisa maca Quran mah ngan pedah goreng patut sorana kana hartina teu peti nyaho eta ge bubuahan ngeunah-ngeunah nama ngan pedah teu seungit wungkul. Mukmin muslim keneh ayeuna bisa maca Quran mah ngan teu nyaho kana hartina, sorana goreng laguna teu aya, makhraj teu pati bener, ngan pedah iman we daek maca mah eta ge buah ngan pedah teu amis teu pait. Mukmin muslim ti orok tepi ka deukeut kana liang kubur can nyaho alif bingkeng-bingkeng acan eta ge buah, buah nama ngabuahnya paitnya bau. Baca. Nu kadua ceuk saltut ayat Allah teh ayat Allah nu tertulis, ayat yang tidak tertulis. Naon buktina? Alam semesta. Gunung ayat Allah, tanda keagungan Allah. Bumi jeung langit tanda keagungan Allah diciptakeunana teh. Awewe jeung lalaki tanda keagungan Allah. Laut tanda keagungan Allah. Sugri nu aya di alam dunya tanda-tanda keagungan Allah. Iqra, baca ku anjeun ayat Allah nu henteu tertulis. Sakali deui kanu aranom, baca ayat Allah nu tertulis Al-Qur'an ngaranna ngarah nyaho salah jeung bener. Baca ayat Allah nu henteu tertulis alam semesta buktina, baca tarjamahkeun ngarah gampang jeung babari hirup. Kitu Iqra teh cek santri. Ari alam dunya kagungan Gusti Allah teh ibu teh ieu ye jagat teh ku jelema dibagi dua. Digaris ku jelema teh garis ilmu we. Disebutna teh garisna garis hatul istiwa. Dua manusia nu ngeusian alam dunya teh, manusia anak incu Nabi Adam beulah kaler kokojona Eropa jeung Amerika teh. Anak incu Nabi Adam nu ngeusian alam dunya belah kidul dikokojoan ku urang Asia, urang contokna. Kitu ditakdirkeun ku Allah di alam dunya teh. Anak incu Nabi Adam kalereun garis hatul istiwa urang Eropa jeung Amerika ku pangeran ditakdirkeun leuwih ti heula palinter maca ayat Allah nu henteu tertulis, tapi barodo maca ayat Allah nu tertulis. Kusabab kitu marehanehanana babari hirupna ngan pedah teu nyahoeun pibekeleun hirup nu kadua kali. Teu wauh-wauh acan di pangeran nu nyaan. Ari anak incu Nabi Adam kiduleun garis hatul istiwa palalinter maca ayat Allah nu tertulis. Aduh salah mad tabi'i ge pan. Dihukuman haram ku ahli qiraat. Campur we lagu sikah ngagajeleng kana rugby pan diseungseurikeun ku ahli lagu. Da palinter kana maca ayat Allah nu tertulis mah. Waduh. Malah dikorehan eusina ge teu meunang nolol ka jerona. Salah we ngucapkeun mudhof mudhof ilaih cek santri mah. Walah dicawadna ge. Jar majrur we tangah kaluhur. Waduh diseungseurikeun di Ciparai mah daerah pesantren. Palinter urang kidul mah maca ayat Allah nu tertulis mah, maca Quran mah ngan ulah bendu rada katingaleun maca ayat Allah nu henteu tertulis kangomean-ngomean kompor kudu ngadagoan tukang patri we. Eta nu jadi masalah teh. Ku urang kaler mah ieu pamuda dibaraca alam teh. Taneuh dibaca dikali ka jero bijil minyak tanah jeung minyak bensin. Batu dibaca jadi semen batu. Tatangkalan tangkal haur tangkal karet dibaraca jadi tetron. Budah laut dibaca jadi plastik. Kabulan-bulan dibaraca ku urang kaler. Eta teh dititah maca kitu teh dititah ku Allah. Tapi hanya kalna mah saeutik we urang kaler teh teu bisaeun maca ayat Allah nu tertulis teu wawuheun kana Quran. Ari urang kidul nyobat jeung Quran ngan teu wawuh kana ayat Allah nu henteu tertulis. Banjir ge pan urang hese ngomeanana. Tapi boh urang kidul, boh urang kaler. Rupina bae dina danget kiwari teh teu pati jadi kauntungan keur kasararea oge. Naon sababna? Dabongan lolobana mah urang kidul, urang kaler terutama. Maca ayat Allah na teh boh nu tertulis, boh nu teu tertulis. Teu bismi rabbik. Kahartos ya, Ibu. Quran dibaraca tapi teu bismi rabbik. Alam dunia dibaraca tapi henteu bismi rabbik. Cek Allah teh iqra, baca ku maneh tapi macana teh bismi rabbik. Barengan atuh bibirna ucapkeun kalawan nyebut jenengan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hatena barengan yakin ka Allah, ieu jagat kagungan Allah, bumi langit ciptaan Allah, abdi kagungan Allah, pikiran abdi pamereti Allah, ngagarap jagat dititah ku Allah, ulah poho atuh ka Allah. Tah ieu mah kitu geuning akhir zaman mah nya. Teu urang kidul, teu urang kaler, da urang kidul ge urang, urang kidul teh urang sadaya teh urang kidul itu istilahna teh. Maca Quran mah pan ayeuna di sisi jalan ge ngadalil teh geus ngaberebet. Ih, ari hirup mah teu pati hayang akur jeung dalil teh. Da sim kuring pang nyerina tong disebutnya, daerahna jeung jelemana mah goreng patut cek hukum. Ngolotok pisan jelema teh malah tukang ngajar. Nah, da usum dek diwariskeun rejekina da embungeun ku hukum aturan Gusti Allah. Pedah cek Allah awewe kudu sagandongan lalaki satanggungan, kumaha jawabna? Ah urang mah urang adil-adilan we, dan nu awewe anak abah, nu lalaki anak abah. Keune urang mah tong make aturan Gusti Allah dina pelebah rejeki mah, urang nurutkeun urang we adil-adilan. Dua kali dorakana ge. Hiji teu migawe kana perkara nu diturunkeun ku Allah sakitu geus syahadat. Kadua nyebutkeun urang adil-adilan, berarti nyebut teu adil kana aturan Allah. Eta teh kana Quran mah koclak. Ngaranna eta teh pinter maca ayat Allah nu tertulis ngan teu bismi rabbik. Teu iman kitu we lah. Palinter maca ayat Quran tapi teu iman. Urang kaler palinter narjamahkeun alam dunya ngan teu iman ka Allah. Atuh kumaha tah? Eueuh bedana persis we ayeuna ge cara baheula zaharul fasad fil barri wal bahr. Alam dunya nu caang teh jadi poek mongkleng dipake parasea ku anak incu Nabi Adam nu perebut eusi pejit bungkus kulit jeung sarang kasih eta. Tuh. Dina kasempetan anu mulia ieu tong paos-paos nu dibahas ku sim kuring taya kajaba iwal ti ngajak. Malah kapungkur kantos di dieu disebatkeun di mana alam geus sarigig jeung alam memeh Quran dilahirkeun baheula, buru-buru geura salametkeun diri aranjeun kabeh. Dauhan Sayyidina Abu Bakar, falzimul masjid, geuwat geura ngarungsi ka masjid. Hartina wetehkeun deui kayakinan aranjeun kabeh di masjid. Ajak serta deui garwa jeung putra ka masjid. Boga susah bawa ka masjid, boga bungah bawa ka masjid. Anak geus kumpul di masjid wastasirul Quran, geuwat geura sosonoan deui, geura sosobatan deui jeung Quran di masjid. Tanyakeun boga susah kana Quran. Tanya bo Quran di mana boga bungah. Tegasna bapak kaenteupan ku susah, tanya Quran, naon sababna Quran abdi besusah. Quran bakal ngajawab. Budak hese diatur, tanya Quran, naon sababna Quran ari anak abdi meuni hese diaturna. Quran bakal ngajawab. Saeutik we nyokot sekelumit tina Quran, tanya geura ku emak, naon Quran margina ari budak abdi meuni teu nyaho disopan-sopan acan ka indung bapak teh. Pan budak ayeuna mah lah komo indungna miskin mah geus teu peuti hayang ngaku pan. Mun datang pi pamajikaneun lol indungna teh, saha eta teh tuang ibu? Lain tah mah gitu. Ana jol teh bapana eta rama teh, is RT tah mah. Budak ayeuna di Bandung mah teu ka kitu da. Di Ciparai mah teu bareto. Teu kabilang malah. Da budak ayeuna mah da isin keneh ku kadal meteng tinimang ku indungna teh. Kadal meteng di sisi walungan aya nu poek-poek tepan leumpangna teh. Barudak eta persis cara indungna bareto Persis. Dongkok teh dina kadal meteng mah punten, punten nu kagungan di dieu. Nah nu si eta gitu. Bade ngalangkung manipu puntenan da sieun nyeureud meureun nya. Ngalangkung kana pangambung ibuna mah ih dilengkahan we. Padahal nu bakal nyeureud mah lain kadal meteng indungna, kasinggung we ku anakna tong ngomong ta ibu teh. Celak we cipanon sakecelak, harita keneh kontan, tinggal geura dagoan we iraha laknat Allah dek ditarima ku anakna. Pek tanya Quran naon ari anak abdi pangna kitu Gusti, ngajawab Quran. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Minta tanggung jawab fitnah teh ibu jalinger mah isan mangurus putra da rugi 27 kali atuh ibu. Di alam dunya geura mangga urang emut. Urang nyanak satu aspek we pagawean Kangjeng Nabi teh memeres anak we heula ayeuna mah atuh. Da capek memeres jagat nu lega mah. Da rugi 27 kali kagungan putra ayeuna. Lamun teu geuwat ku ibu disalametkeun, dibawa serta ka masjid bari diwawuhkeun kana Quran. Ibu ngagegenol putra 8 bulan lilana. Ku Allah tepi ka disebutkeun wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Aduh glajer indung maneh teh. Ngandung maneh teh hese nangtung hese diuk. Borosot lahir ka alam dunya ngondang kocak dengek indungna kesang bijil sabulu-bulu. Tengah nang paeh disebutna ge pan ngajuru. Gubrak di alam dunya wa fisaluhu fi amaini. 2 tahun cipinareup ibu teh disadap ku putra teh. Tepi ka hese kulem, hese barang tuang. Gede mangeusan ku gedena, ibu geus diserang deui pikiran kumaha nyunatan anak. Disunatan ku disunatanana ibu mikir kadua kali na kumaha nyakolakeun anak. Ari geus sakola, sakola ku sakolana kumaha mayar sakolana. Tamat di sakola ka mana neangan gawena. Gede meueusan ka saha ngawinkeunana. Borosot ngajuru deui kadieukeun incu teh anak maneh urang urus ku emak. Teu eureun indung bapak dibujangkeun ku anakna. Ridho we tapi Allah bendu. Naon sababna? Sabab ibu teu ngalempengkeun anakna dina jalan nu dipikaridho ku Allah. Pindah we ti dunya ka akhirat wayahna di alam dunya ibu dihesekeun ku anak jeung ku incu, di akhirat dijejek bujur indung bapana kana neraka Allah. Engke bakal kapanggih aya hiji katerangan tilu jelema dicalonkeun eusi calon eusi neraka. Sajelema nu dicalonkeunana mah engke dina panto hisab. Cek Allah, maneh calon eusi neraka, indung jeung bapa maneh calon eusi surga. Cek budak teu ridho Gusti mun abdi dialungkeun kana neraka Gusti lamun teu bareng jeung pun biang jeung pun bapa. Cek Allah, na make mamawa ka indung bapa maneh. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Indung bapa maneh mah ladang amal solehna surga bagianana, maneh ladang amal salahna neraka cadanganana. Kumaha cek budak, abdi Gusti sadar. Abdi ge calon eusi neraka teh lantaran abdi di dunyana pinuh ku amal salah. Ngan Gusti langkung uninga salahna jisim abdi teh lantaran abdi teu terang soleh. Teu nyahona abdi kana soleh lantaran pun biang jeung pun bapa can sakali-kali acan nuduhkeun soleh ka jisim abdi. Teu pira ukur ngeusian beuteung abdi we jeung nyalametkeun abdi bisi dihakan angin. Kul sabab sakitu teu ecreugna abdi di alam dunya diantep ku pun biang jeung ku pun bapa teu ridho Gusti mun teu babarengan tiluan kana neraka Gusti. Pan jeung indungna nganteur kana neraka jeung bapana jadi pangjajab. Darugi meungpeung can tepi ka dinya. Bismillah ibu. Sanes pribados nyarek kaum ibu kaum bapak tong nyalametkeun teuing deungeun-deungeun entong. Sanes kitu sanes. Naon atuh urang ukur we kana tanaga urang. Urang berjuang di imah urang we meresan putra, meresan garwa, ngageuing caroge. Beresan. Tah ayeuna meungpeung sasi siam da babari ngadidik anak teh ari make ilmu mah. Babari bulan puasa teh cek ahli pendidikan mah tas ibadah teh masa peka. Masa nu paling hade keur ngadidik budak. Giringkeun budak teh ku ibu teh. Nu geus rada dewasa mangeusan teh ka dieu ujang nyai ka dieu urang bareng yap buka jeung emak jeung abah. Peupeuriheun di luar bulan puasa teu bisa. Pek sina ngaberes. Pisahkeun tak keur bapa teh bu. Gelas teh anak teh ulah sina kumawani kana gelas paragi bapana teh. Ieu mah paragi bapa maneh, ieu paragi maneh. Sing singkil indung teh ibadah teh teh. Naon teh maca ayat Allah teh. Nu tertulis jeung nu tertulis. Tak ieu gelas haturan bapa, tak ieu keur maneh, ieu keur nyai, ieu keur ujang. Ulah sing lalejeg, cicing, sing sopan. Gorowok adan kakara komano ku bapana. Ulah ngahuap paheula-heula. Sok urang bareng ujang bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Am dahar. Jadi kulit jadi daging. Beres tajil nam urang salat ujang. Pek adi maneh tupang wuduankeun pingpin ku maneh tuduhkeun bisi salah ngumah leungeunna. Di sampingan anakna sina make kampret, sina make kopeah, lain wajib make kopeah ngan kitu sopanna we keur urang Indonesia. Indungna make mukena amparkeun sajadahna mun boga. Keun we magrib mah tong di masjid urang berjamaah di dieu ujang bisi kaburu lapar, amparkeun samakna. Gorowok adan ku anakna, nu panggedena. Geus salat sunat kakara gorowok komat ku pamajikan, ku indung barudak. Geura pek rawaskeun ku bapak dipangkomatkeun ku pamajikan. Bumi langit teh asa nu sorangan Pak keur nu imam. Sora pamajikan qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, nikmat kadengena. Ieu mah kaalaman ku sim kuring, dipangadankeun ku anak, dipangkomatkeun ku pamajikan, aduh luar biasa. Direret teh ka tukang siga widadari raraina teh. Nyakclakan sabulu-bulu teh. Irung nu deme teh kontan ngajangkungan. Ngabengbreng anak nu awewe dibelah kenca dihalangan ku indungna tengaheun salaki dina tukangeun persis anak nu lalaki dibelah katuheun bapakna. Allahu Akbar, karasa agungna Allah teh ngangkatkeun leungeun teh. Ruku bareng, sujud bareng, ngadoa diaminan didukung ku anak jeung ku pamajikan. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun Waj'alna lil muttaqina imama cek salaki. Kumaha cek pamajikan jeung cek anak? Amin. Ya Allah kabulkeun doa bapak abdi Gusti. Kakara beres. Tong wakadar da geus tajil, nying hareup salaki ka pamajikan nu dipingpin ku indungna teh anak teh ngabengbreng. Caroge bapak nying hareup ka belah wetan, ibu jeung putra nying hareup ka belah kiblat. Tong ngomong kedepruk bari make mukena. Ibu nyuuh kana lahunan carogena. Pok ngomong metode persuasif ngaranna. Lisanul hal, syahidan. Entong ku omongan, nyuuh kana lahunan caroge. Teu bisa ngomong mah teu bisa pidato, cak celakeun cimata kana lahunan salaki. Baseuhna cimata pamajikan ngabaseuhan lahunan salaki bari haneut. Haneutna cimata leuwih seukeut tinimang keris nu nojos kana jajantung. Mun bisa pek bari sasauran, sing tarik ngarah kadenge ku anak. Bapana hapunten abdi ti magrib kamari dugi ka magrib nu ayeuna, rugi temen puasa abdi. Di alam dunia menang lapar, di akhirat ukur ti jongklok, da Allah ge moal ngahampura mun jelema teu ngahampura. Hampura bapana, entong ngitung ti mimiti kawin ti magrib nu kamari we dugi ka magrib nu ayeuna. Pamajikan keur ngomong kitu karawek mastakana ku bapak, sina dilalajoanan ku anak. Drama yang sebetul-betulnya drama. Cekel mastaka garwana, cek carogena, kami nu kudu dihampura ku maneh teh. Mihukum maneh puluh-puluh tahun kami ti ukur bisa ngimahan we jeung maraban jeung makean, da puguh kami ge sarua bodona, can bisa nuduhkeun ruku sujud acan ka maneh teh. Sabab kitu indungna omat ulah ngadakwa kami jaga dina poe kiamah, berat kami teh tanggung jawab teh. Da kudu ngumplang ku cimata saimah-imah. Kakara cengkat indungna ngareneng jeung bapana, kadepruk anak nu panggedena, nyuuh kana lahunan indungna. Abdi emak nu kedah dihapunten ku emak. Teu kaetang jasa emak teh. Siga kumaha abdi teh dek ngudag ridho Allah, piraku Allah make ridho ka abdi upami emak teu ridho. Abdi sareng pun adi, abdi teh ngawakilan pun adi. Da kudu nyuuh kabeh paungku-ungku. Cimata juuh lain cimata nu murah, tapi cimata nu bakal ngondang rahmatna Allah. Kira-kira dirinya Lailatul Qadar teh datangna moal salah kira-kira lamun Allah idin. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam. Parantos ibu ngalakukeun kitu saumur hirup sakali mah jeung anakna. Asa encan asa nama da. Da boro-boro indung ka anak, anak ka indungna, da ibuna ge ka bapana da terasa salaman lolobana mah. Boro-boro bulan puasa lebaran ge da terasa salaman. Osok lebaran mah nya, osok. Bari ulungah elengeh era sorangan segala rupa. Malah aya ka sim kuring di Bandung mah da lain teu hoyong Pak Gojali sasalaman ka salaki teh. Cek salakina abdi ge da lain teu hoyong ka pun bojo teh ngan ragab. Era. Cek teh teu nanaon ari era mah da lain wajib. Ngan bapak teu boga ganjaran nyontoan anak. Teu nanaon. Ngan ulah era wawarehan ari ngajak sare ka indungna teh era ari salaman era. Bet wawarehan era teh. Atuh tina nuzulul Quran wengi ieu meunang-meunang ngadidik anak sugan urang sina sasalaman kakara breng barang tuang dek aya deungeunna dek eueuh nu tartib daharna lain sing jarorowok anak geus teh daharna ulah sing jarorelat anak teh ajenan tu bapak jeung indung nu kolot teh nu huntuna tinggal dua nu daharna hararese ulah ditinggalkeun malah siap di anak nu awewe mah mawa sapu tangan gigireun bapakna indungna nu mang miceunankeun runtahna nu ngadeuketkeun gelas keur nginumna anakna nu awewe nu nyekel anu leutikna atawa sapu tangan bisi bapak batuk tea bisi nyakslak kesang tea tuh bisi remehna nyangsang da diseungseurikeun ku batur mapan anakna nu teu ngeunah bapana batuk da geus kolot susut ku anak nu awewe ya Robbana mun aya awewe siga kitu ka bapana kajeun hina saya kira dia akan lebih cantik ketimbang bidadari yang akan turun. Barangkali itu sebagai contoh bidadari dunia barangkali. Leuwih ti bintang film. Bakal dihargaan ku pamuda. Kajian siga kumaha da pamuda teh teu ngahargaan jeung teu nganilai awak jeung rupana wungkul, tapi tingkah lakuna. Tingkah lakuna. Atawa pamuda gerepek tungtun bapana nu dianggap hina ku batur teh isuk dek jumaah atawa dek taraweh ka dieu ditungtun disangkeh ku anakna nu turun tina mobil bari dasi ngambai tur sirahna pinuh ku ilmu nungtun bapana nu hina cek batur teh dek tukang macul dek tukang beca ditungtun da cacing ge bakal nyingkah eraeun ku jelema kitu atuh Kahayang umat Islam Indonesia teh Gusti heulaanan bisa-bisa ngurus anak. Memeh ngurus anak batur, anak sorangan we. Bisi embung kaum ibu doakeun we sim kuring sing bisa ngurus anak sorangan. Nya piraku ari embung mah meureun nya mata kadir ka dieu ge. Urang mimitian enjing, pek subuh enjing-enjing cobaan salat bareng jeung bapak. Sareng pek. Malah saminggu sakali mah bapak teh kudu ngahajakeun salat teh ulah di masjid wae, kudu di imah. Hiji dek ngontrol tepi ka pelebah mana bener jeung salahna salat pamajikan. Nu kadua rek ngadidik anak ku metode persuasif, metode contoh praktek, dakwahku perbuatan lain dakwahku omongan. Kinten-kinten para pemuda, para sepuh, ibu, bapak, tong panjang-panjang teuing urean sim kuring. Da target ngaji teh lain jam-jaman kahartos atawa henteu, mun kahartos geus. Urang cekapkeun we sakitu. Urang cekapkeun. Muga-muga ketepang deui jeung sim kuring entong lila teuing boga umur teh hayang atuh 80 kali nuzulul Quran deui we teu naon-naon, teu naon-naon. Muga-muga uraian sim kuring eta teh nu benerna tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan we. Muga-muga Allah ngampura. Sok urang ngadua sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Rabbana asrif anna adzaba jahannam inna adzabaha kana gharama. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.